Lupa like, komen, dan subscribe video gue karena subscribe itu gratis guys, gratis tis tis tis. Langsung aja berangkat videonya, brengok. Bangsat dong. Budak. Parah ku aing ku ieu mah. Aing kudu nyiar guru dong cakat tingkinya. Bangsat dong. Mana aing kaleuweung gitu aing ya? Ya. Aing kudu nyiar guru aing kaleuweung aing ka mana wae. Dengan aja mah. Wah. Wah. Cari nama guru di dia, di leuweung kolot cari namanya. Cari nama kerja ketingkir sama di leuweung ya, bagi guru supaya sakti. Woi. Waduh, betul. Leuweung. Aja. Aduh, cangkeul narok. Aduh, 1000 tahun teh. Anak anjing mana lo? Jelema sakti amat. Dong na film teh kan. Masya Allah. Gagah-gagah teh nya kasep deh. Wuh, ganteng kalem. Guru nagerok ya mah. Wuh. Mati. Woi, jelema korek. Aing cari guru dia yo bangsat doang woi geran woi. Woi. Oh dia. Woi cari guru aing woi. Ayo, naon, jang, Cari guru ada dia, jang, bangsat doang dia. Naon masalah? Waduh teng dia. Ayo naon, naon masalah naon, masalah nah. Aing jadi anu guru dia yo geran yo. Tarima geran woi. Eh, saya tadi murid abah mah. Ini mah jadi murid dah. Kayak laki jang, naon masalah na jang? Hah? Buka mah yang buka ilmu yo. Tadi sakti nu bangsat Ilmu doang dia. naon? Hah? Ilmu naon ya? Ate ilmu sisiran teh gedong pelong. Wuh. Oh, geus langsung bae burung latihan jeung abah yuk. Ayo langsung brengo. Ayo. Mending baralik yuk. Masih berang ini. Karek datang tadi. Jam berapa yuk? Ayo mun jam 3 mah. Eh, dia sore-sore. Eh, kumaha aja kudu sore. Karak jam 2. Coba telepon Surya woi. Telepon deh. Aing mah teu boga pulsa. Dia cong. Apa yang eueuh dijual eh? HP na gelebur nu aing mah. Dia mah dibabet-babetkeun yo. Kegeleng motor. Jomblo tuh dia. Aing jomblo. Tuh aing mah boga ka bogo. Bogo ka bogo kita dia diputus-putuskeun bae. Deuleu tah beungeut ngaca tah doang sendal. Dong aing, aing mah teu jomblo. Eh, bikang loba ku ari mah janda antem bae. Bangun dia bisi ngaya juring. Ayo mah ka mana yo? Bisa bae woi. Ayo mah yo nyerang da. Asap mah orang dia. Ya taya amat ya woi, sadar woi, sadar. Aing laleuleus ieu naon mah yo. Ya, heeh. Sugan aya jelema. Oh, aya jelema tuh. Ayo tanya yuk, tanya yuk. Pusing kali palaku. Aduh, kemarin aku belajar bahasa Sunda bangsat doang. Tanya yuk, Bang. Yuk. Bang, Bang. Sadar nggak? Bang, weh. Weh, Ngapain kau? Sadar, Bang. Saya mau nanya. Bang, Bang, minta rokok. Apa kau orang lagi mabuk kau ganggu? Ayo naik jalan. Eh, dia guru aing apa aing ampura. Ini guru lah guru. Bawa latih ke guru. Mana tempat latihan nak? Di ditu di Kampung Bengkok. Di mana latihannya? Di ditu. Kuat ya, kuat ya. Mana mata aing ah? Ayo suruh dia kemana nanti ada lo. Woi, suku aing ke mana woi? Lo tahu nggak sih? Gak bisa bahasa Sunda aku. Guru aing, bangsat doang. Kabur ayo. Aing nyerang da tadi. Aing main perawan. Ngerti ngerti beka dia, aing teu nyaho aran dia, saran dia. Oh Jos. Oh pantes. Goreng. Tapi aya syaratnya Jos. Naon syaratna peot? Syaratna Jos. Abah minta nomor wae rangda. Anu sageulis-geulisna sadunia lah pokona mah. Abah geus ngejomblo di tahun 80-an. Aduh gampang sakit tuh, Bah. Wah, pantes jomblo kacirina beungeutna sembek. Cirina beungeutna sembek. Siap kamu guru. Kami siap melaksanakan. Bah, nek Ngajajal emon di abah yo. Bangsat lah. Paten pokoknya main guna. Oh, udah berangkat ya. Iya. Gua jurus anak abah. Tik keun bangsat dong budaknya. Oh. Keun di merana jurik dong. Di mana jelema na? Weh, bangsat dong barudak. Paeh, ku aing kepanggil. Ngapain kau? Tinggal selesai. Apa? Bangsat doang. Yo. Jangan dia. Weh. Hoi. Ya, Sep. Geran. Enggak. Di mana tempat latihan? Di ditu di Kampung Bengkok. Di mana tinggal? Di ditu. Ini ngelatih BK dia, aing teu nyaho aran dia, saran dia. Oh, Jos. Oh, pantes. Maafkanlah bila Goreng maksudnya. selalu membuatmu marah. Syaratna dan benci apa minta nomor ya Rangda WA na nomor Rangda WA IG gue. Reaction. Aku tak Eh, ku aing kepanggil. sanggup hidup tanpa Ngapain kau? Ku hadirkan bayangmu. Apa gitu? Sebagai penawar rindu, ruang dalam kamarku masih ada namamu coretan dinding masa lalu.